hina tekenging dipanjangkan ilaihi turjaun. Ilaihi mah di mana-mana ge teu aya nu dipanjangkeun nya, sabab samemeha domirna disukunkeun sapertoskeun dina Yasin sok kadangu. Naon teh lah? Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Ta eta teh pendek. Wa ilaihi turja'un. Tekenging wa ilaihi turja'un. Bilih tuman ya. Saalit-saalit. Eta teh kaburu katalar samemeh remen dibaca ya. Kaburu katalar. Keun nu entos mah. Bismillahirrahmanirrahim. Kok gua ngerada ngabayang ya. Kaifatak furuna. Sambil ditingali seratan Al-Qur'ana. Kaifa ia sukun samemehna dipatahkeun maka ia teh naon eta teh? Madharaplin. Iya teh haraplin nya. Iya sukun samemehna dipatahkeun namina teh harap haraplin. Sanes madlin nya ari mad mada kedah kumaha? Mad mah kedah kumaha? Kedah panjang kan mad namina ge mad mah kedah panjang. Ari ieu mah ngaosna teh kaifa henteu kaifa tah kaifa ari nu nami namina mad mah pasti kumaha na pasti panjang na moal mungkin namina mad tapi ngaosna pendek tah iya teh termasuk harap lin atawa huruf lin anu mana harap lin teh sadayana aya dua hiji wau paeh ba'da jabar dua iya paeh ba'da jabar sareng qaidahna walainu min hal ya wawun sakana inin fitahun qabla kulli amkana ya dua sadayana wau iya lamun jabar nu maehna heup heula heup kan nuju haraplin nya kahanap nama qaidah madlin tah jadi haraplin teh di mana-mana aya iya paeh ba'da jabar atawa wau paeh ba'da jabar oge ngaosna henteu diwa kopkeun da lamun diwakopkeun mah bakal jadi naon bakal jadi madlin macana teh kieu kaif kaif lamun diwasolkeun namina haraplin ngan lamun diwakopkeun namina madlin sareng geura qaidahna madlin lamun ngaosna diwakopkeun panjangna teh cara mad arid lisukun minal qawm ra'yul ain waqab lain madlin ulah ra'yul ain nya ain aya e atau jadi wasoeb gitu mah ain bahasa Al-Qur'an mah tajwid mah ain sanes ain lamun di luar Al-Qur'an mangga ain ain ge mangga di luar Al-Qur'an kaifatak furuna didinya aya wau bari samemehna di dho mahkeun maka wau teh statusna janten huruf mad kulantaran aya huruf mad atau bakal aya istilah mad salajengna sabada huruf mad teh kapayuna kapayuna sanes hamja sanes sukun dadi dieu mah sabada huruf mad teh huruf naon sabada huruf mad teh
huruf nun, ari nun teh sanes hamja sanes kulantaran sanes hamja sanes sukun atau disebatna asli. Jadi dina furu teh namina mad asli, pangna disebut mad pedah panjang, pangna panjang pedah ayah huruf mad, pangna disebat asli pedah sabada huruf mad kapayuna sanes hamja sanes ngan mad asli sok disebat mad to pangna disebat tobi'i sabab ngagaduhan watak anu salamet tina ditambahan sareng dikurangan tina ukuran dua atuh lamun teu kurang teu leuwih tina dua harkat masa bara harkat tea dua harkat tea panjang nama daun teh mad tobi'i teh kulantaran mad tobi'i dua harkat atuh mad asli ge dua harkat sabab mad asli katelahna mad do ceuk saha eta teh qaidah cobi sareng qaidahna wal maddu asliun wa far'iyun lahu wa sami awalan tabiiyan mate aya asli aya far'ina mad asli tabii eta katelahna mana nu jadi qaidahna mad asli tobi'i eta katelahna ngan lamun ditaros koidah mad asli manu mana waleranana teh malata waqufun lahu ala sabab wala bidunihil hurufu tujtalab tengah dagoan kana sadayana huruf tenarikan bal ayu harfin goir hamsin au sukun min badi madin faqtobi iya yakun balik takana tobi ikabe huruf salianti hamzah jeung sukun sok terap ta eta mah qaidah naon mad asli atawa mad to anu mana huruf mad teh sadayana aya anu dikumpulkeun dina lapad wajin sareng qaidahna hurufu salasatun fa'iha min labdin wayin waya finuhiha huruf mante ayati lusadayana dina lapad wayin dikumpul kenana